ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Allahu a'lamu bimuradi. Afaman natahwakal tawung asasakan ngabangun pendesiaman dunyanahu ing bangunan nikman ada taqwa ingat takwa mukhafatan minallah karena arah di setting Allah bisa takwa kemudian mukhafatin minallah wa rajal du'ani lan kenara ngarep karidan min Allah khairun kukang lebih becik aman asasa bunyan ada tahu-tahu kang bangun pondasi aman bangunan iman ala syafa jurufin atas pinggir tarafi jurufin tegese pinggir jurang bidamar wa sukunha kalawan dan domakan ron lam sukunkan ron jurufin jangan dimana nade lambung pinggiran kang hampir masih pentegese hampir atau ambarki ala sukuti inatas logor fanharabi maka nerima sedak man sakota babadi tegese logor ya bunyan sumertane ngabangun ing dunya filayana main dalam neraka jahannam khairu tanfil min binai yaitu lebih becik-becik contoh kade bangunan ala bidit takwa ingat selalawanan takwa bima yauli kalan barangkang bakal babalik bina ilai maring mawal istifamu litakrir lan utawi istifamikum mairakan kadua taqa alawalu khairun tegese utai kang awaliku kang luwih becik huwa misalu masjidiku bait lan utai awaliku contoh masjidku bawasani lan utai kang kapindo misalu masjidid dira iku contoh masjid dira wallahu lan utai Gusti Allah la yahdi qaranudukan ya Allah al-qawm al-zalimin ing kaum kang zalim kabeh ing kaum kang zalim kabeh. Allah ngalanjutkeun wahyuna ka Kangjeng Nabi patali jeung pembangunan masjid nu hiji masjid teh la masjidun usisa ala taqwa min awwali masjid Kuba kedua mah masjid nu awal dicaritakeun walladzina takhadhu masjidan dirara wa kufra
wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraballaha wa rasul masjid dirar. Allah ngejelaskeun tentang karakter nu mangabangun. Masya Allah. Ari Masjid Quba mah dibangun ku Kangjeng Nabi beserta para mukminin, atau dibangun ku para mukminin atas perintah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid Dirar dibangun ke ku para kufar, para munafik. Oh, kan? Ya Allah, ya Rabb. Dijelaskan ke Gusti Allah tentang pembangunan Masjid Quba, tentang pembangunan Masjid Dirar. Abe jelas jang manusia setelah Kangjeng, setelah sahabat, setelah tabi'in, setelah atba' tabi'in, setelah zaman kejayaan Islam, sampai Islam terpuruk, sampai jaya deui terpuruk kembali sampai saiki dereng menyat mani lah mengkono Islam. Tapi ulah kaget, Allah Maha Kawasa acan kafir merajalela anu gua beneran Islam bakal jaya heula. Di mana-mana berbicara Islam, di mana-mana berbicara Islam, engke jadi satu suara bakal nyap deui Islam teh. Ayeuna bae Amerika kawalah, Soviet kawalah. Dua di negara di dunia teh, siji Amerika atas nama Kristen, dua Soviet atas nama komunis, nu katiluna Islam atas nama Mekah. Nah, tilu we. Di dunia teh perseteruan teh terus-terusan tilu. Urang geus nyaho ayeuna Palestina hancur-hancuran, Amerika lah, Yahudi hiji kadinya. Terus Uzbekistan hancur ku komunis, termasuk di urang hampir asup komunis tapi ditangtayungan ku Gusti Allah. Kristen asup masih ditangtayungan. Kamari di Beleman di Cina buat di Beleman jelema di Rohingya dan sebagainya. Tapi tunggu tanggal mainna kuari sabara ribu nu konyet. Corona ngamuk. Masya Allah. Walaupun berbagai komentar ialah virus corona asli, hina hewan-hewan, di sisi lain anu mengomentari ieu mah lain virus, sebab senjata pemusnah bocor. Jangan hantem mukminin muslim negara-negara Islam bocor heula bunuh dirinya. Terserah orang mah sekedar ngadengekeun komentar-komentar, padahal setahun sebelumnya telah terketahui. Sebulan sebelum bocor besar-besaran Prabowo geus ngabejaan. Deuk kumaha deui? Prabowo geus ngabejaan, hati-hati. Ya, matak dipermasalahkeun pulau tunanetra. Itu sia cicing bae goblok. Masya Allah bermain kabeh kuari berita nu ka urang mah nu pae hanya 500 sekian, anu masih kena geter-geter 2.500, padahal lain sakitu asli nama ribu juta bisa. Janggakeun sadaya-daya sebab kula kan nyarita di Cina aya seorang waliullah anu urut pembisnis besar, kenalnya Habib Lutfi, kenal ke para ulama-ulama sedunia. Mun urang datang ka dinya nyana geus dari mana?
di Indonesia kenal sama anu kenal sama nyaho. Padahal itu pernah ke mana-mana. Ketika terjadi pembakaran di Ugur. Bakaran aing gila ka sia-sia nyaho henteu. Bodoh sia. Enggak nyaho emang bodoh bae sia mah. Tah. Eta dibeleuman ya sukeun kapan kalian sahanu teu ngerihat teh bangsa sadunia bangsa muslimin muslimat beragama Islam ngerihat tuh kabeh ge henteu berdaya kan ente makan teu nyaho ketika KTP kamari gimana KTP kamari ayo jauh aja dah ya Allah ya Rabb dipimpin ku Malaysia berarti di mana Kuala Lumpur. Tuh, ya. Pembahasan pertama penganiayaan muslim Cina. Itu dibahas. Ada apa sih di balik tidak pembahasan? Maka 50 sekian negara anu hadir cuma 20 negara. Sebab materina di makalah tersebut terketahui yang akan dibahas ini. Oh, berarti iya urusannya kemanusiaan luar daripada agama. Tidak hadir Pakistan tidak hadir ya Yaman tidak hadir kemudian atau nama Iran tidak hadir yang termasuk Indonesia tidak hadir. Ya tidak hadir. Jadi forum tidak memenuhi. Karena tidak memenuhi sebab kurang daripada 50%. Bantut gimana? Lo dibahas Yaman, lo dibahas Suriah. Itu makan urusan Amerika. Tapi ketika pembahasan tentang penganiayaan muslim di Cina, di Rohingya, mana Rohingya sih? Mana? Bukan. Siapa jangan dengan keepek doang. Kasih urusan nah, untuk apa kita membela orang-orang yang titik. Dan kenapa dia tidak dibela? Dan kenapa tidak pernah ada jawaban. Sedangkan secara kemanusiaan orang jelema, tapi lamun dibawa ke arah agama, jelema teu wauh ka Allah emang jelema. Nah, karena tidak akan dibahas, kurang memenuhi. Nah, tinggal hebat mah dia. Tapi karena tidak memenuhi forum, enggak mana ngaji. Nggak, selanan segitu baik. Nah, iya urusan ada langsung azab di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya carita baheula. Carita tentang itu Masjid Kuba jeung Masjid Diro. Bahasana babari ngeunaheun tapi hese. Kumaha sih cenah kitu? Atuh hese gerage. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun amman assasa bunyanahu ala syafa jurfil har. Ayat 2 pembangunan hiji man asasa bunyanahu ala taqwa, nomor kedua man asasa bunyanahu ala syafa jurfin, kan diawali ku hamzah mah istifham mananya ai nanya mah kudu nucannya hok nu ditanyakeunana ai ieu mah geus nyaho, lamun geus nyaho berarti istifhamna mengkol jadi takkok riri ceuk ahli ma'ani, tinggal ngaheukeun doang. Urang kuari nyaho bahwa Sarwiti gelis jasa di Cikupat aya ngaran Sarwiti gelis jasa orang pasar waharata dah urang keur geus nyaho Sarwiti gelis tenar di mana-mana haji urang ngobrol Sarwiti mah gelis kan nanya tapi geus nyaho. Atau kan aing nanya mah aya Sarwiti geulis tah henteu tah kitu kuduna ieu mah lain Sarwiti geulis kan oh tinggal ngaheukeun doang tuh kan tuh ente nyaho ka pendi nyaho jore kan tuh
tinggal ngaheueukeun doang. Jadi takriri ngaranna nu kos kitu teh tah takriri ngaheueukeun doang tuh kan urang lamun geus nyaho lain nanya tapi bentuk pertanyaan takriri cek ahli ma'ani amzana mengkol. Nah kuari urang nanyakeun ari 10 jeung hiji jeung 5 gedean 10 kan atuh nyahoun budak leutik ge nyahoun kajian ku kumaha aya bola beuleud kan ih sia manu kos kitu ditanyakeun heuh eta takriri tuh nya urang selalu pertanyaan nanyakeun bupati nanyakeun gubernur asli apa takririna dideuleu ku urang tina sia kalam ieu ge bangunan masjid nu hiji masjid Kuba nu hiji masjid Dirot geus nyaho ieu mah pembangunan teh pembangunan jelema mukmin ieu mah pembangunan teh pembangunan jelema kafir atuh geus nyaho geus dijelaskeun tadi berarti kan nu hiji bagus nu hiji jorek dipertanyakeun nu bagus leuwih mana atuh lain nanyakeun nu bener takriri atuh bagusan Kuba lah tinggal takriri naon tak Hamzahna medakeun kana takriri gaji Hamzah bagi angel Hamzah doang eta sakitu ge ku make Sunda bae teu make Arabna mah aku lagi poho bubuh. Nah, ya. Geus hiji. Nomor kedua. Man asapana geus dibahas. Man assasa jelema anu ngabangun pondasi bunyanahu kana bangunanna akur tah ngeunaheun. Tapi kabelah dieuna luhureun pondasi ala taqwa. Masa sih nyieun masjid pondasina taqwa? Teu kaharti. Kajeun kuku ge moal kaharti cek ahli ngaji. Heuy. Ieu ngabangun naon? Masjid. Aja ieu pondasina mana? Ieu taqwa. Atuh lain taqwa ngabangun masjid mah batu kali. Betul. Jadi berarti kan ieu bangunan masjid, ieu pondasi teh kudu batu kali make beusi dicor. Geus bangunan naik ka luhur, kan akur. Ari ieu mah bangunanana masjid, tapi ari pondasina takwa. Teu kaharti. Tuh, ngaji tangarana geus ngaji. Panjera kitu kiai teh kaharti ari bangunan mah bangsa hisi kasat kadeuleu ku urang kacekel ku urang kapandang ku urang ari takwa mah bangsa maani teu kaharti atuh masa ngabangun masjid anu hisi kadeuleu karagap dibangun tina pondasi bangsa manawi atuh pajiin cek urang Bogor mah bangunan jeung pondasi teh pajiin bangunan ka mana pondasi ka mana atuh bangsa hisi kudu hisi kabeh bangsa manawi kabeh ari ieu mah bangunan masjidna kan jelas masjid Kuba hisi tapi ari pondasina bangsa manawi takwa datang ka kiamat moal kaharti bareng ditelek-telek jaheuh nya ge makana tah ngaji hese teh kos kitu urang aya ngariung mangariung ju datang telah datang Kiai Haji Fudoli al-alim al-alamah buringkak irung jadi gede kan diiringi oleh Kiai Haji Supendi bikin kikian sakumaha kupu-kupu de kiber hebat jasa torojol cau Ambon gede apel terus anggur jeruk ulah nu hasem cenah Kiai Haji Pendi mah tilok nu amis eta cai masyaallah cai tiis cai panas kopi segala apa mangga buya naik ada geus kieu bae juga geus lain sila deh dibuyakeun kan mangga Kiai Fudali mangga pas anu nanyakeun ieu teh akur teh Kiai antara asasa bunyana sareng takwa ari asasa bunyana huma ieu mah urusan hisi ngabangun asli tapi pondasina takwa ieu kumaha dukanya cau Amon teu kadeuleu cau Amon geus kadeuleu pertanyaanna luhur tah urang aing ngariung asa jadi kiai tapi pas anu nanya masalah aduh sulit tah jadi kiai mah kuduna di imah di luar anu nanya masalah dah coba kiai gampang tamu lagi dia nanyana dulu rame atuh disepikeun nyala masalah teu sopan sia padahal teu bisa digos urang ya keur carita hese mah ngaji
ngelobkeun kalimah jeung kalimah. Ai kiai mah bari saya carita mulai ni kiai bae. Kau di Sukabumi, Cianjur, Garut, Tasik, Ciarago ngaji. Ieu mah urang bae Bandung Barodo ieu mah jeung Barodo. Nah, gerage asasa ngabangun pondasi bundiana kana bangunanana di luhureun pondasi takwa teu kaharti sebab nu matak teu kaharti ari bundian mah bangunan hiji kadeuleu ari takwa mah manawi masa si nu hiji diteundeun dina manawi teu kaharti hiji tah pertanyaan nomor kaduana amman assasa bunyanahu ala syafa jurufil har sarua bae ge ngabangun kana bangunan luhureun pondasi syafa jurufil har ge sami bae majaz kan bedana ari sapajur pinhar mah majazna majaz isyara tasrihah hakikiyah tapi lamun bunyanahu ala taqwa mah majazna istiarah makniyah beda mentak dingaranan majaz lantaran ngagunakeun kalimah lain dina paranti maknana majazhum kalimatun ustumilat figuri asin lau qad wudiat nu mantak eta teh ngabutuhkeun kana korenah jeung alaqaf nu mantak disebut makniyah nu mantak disebut isyarah lantaran lakona musyabah nu mantak disebut isyarahna makniyah lantaran ditutur musyabahna dipicen musyabah behna nu kitu ngaranna istiarah makniyah tuh kan jadi ngeunah kan urang jaeu nya naon puyeng ja tuh itu ngaji bae ngaji bagaimana itu ngaji mah jahe Masya Allah haju kaharti bae kan ngaji geus satu kuari mah urang lempengkeun apakah jelema nu ngabangun bangunan ala takwana di dieu kan pondasi aya pondasi makan berarti lantaran bunyanna bangsa hisi geus satu kuari pondasina ge kudu hisi atuh takwana bae di mana qaidul bina mah aturan anggaran ngabangun berarti make batu kali make besi cor disebut qaidul bina atuh tinggal dilunsurkeun bae Subhat taqwa biqaidil bina bijami sikapikulin atawa sabat pikulin zukiral musyabah wa taqwa hudipal musyabah wa qaidul bina wa rumiza ilaihi bi syai'in min lawazihi wa wal bunyan takhil ala sabilil isyarati tasyiyati ala sabilil isyarati makdiyah wal asas tarsyih ngarana untuk menguatkan karena bunyan selesai tah hayang datang kadinya ngaji mual mahi 10 tahun ngaji hayang datang kadinya mual mahi 10 tahun 20 tahun ge si mah mual si mah datang ka paeh moal geus kaukur otakna tah sakitu 1 senti setengah teh ngaji mah kumaha ieu keur cerita ngaji beulanan error ibu dak ieu bakal cerita ngaji hese na ngaji dan nu mantak haji ulama ngabahas tenang terang nyaho nya aturan-aturanana encan make mantek kitu tadi bilagah-bilagahna jadi kan ngeunaheun ya kaceklok mana teh di mana ya kaceklok mana teh di mana nu mentak kaju Muhammadiyah anti usolli Muhammadiyah anti kunut Muhammadiyah ngabahas hadis nah di mana ya ceklokna bongkar ku urang kanyahoan ke kok make jeung ulah tahlilan sagala di mana sih ieu letakna di dieu perselisihan masalah ieu mah keur carita perselisihan teu nyana-nyana urang-urang ngan kurang jero ngajina lamun ngajina jero moal aya Wahabi eta di Mekah mantak aya Wahabi eta makan unsur politis aju digiclekeun ku Yahudi supaya deuk nyeuweuhkeun syiar-syiar agama hancur kabeh ulah ka kuburan ulah salat di luhur kuburan emang ulah di urang ngan hukum-hukum beda nya nambah datang ka lamun aya masjid aya kuburanan teu beunang salat
ongkos anti speaker di masjid aya speaker daripada salat di aya masjid aya speakeran mani ulah salat nanaona mana kitabna maksudna ngabongkarna mangga-mangga bae tapi teu mah urang hargai jeung hormati pendapat-pendapatnya anak ngan dicoba bongkar make alat bagus aya disadiakeun di pondok pesantren 12 alat aya gaji aya aya palu pahat gitu saja aya kabeh di pondok pesantren angel ge lain cara sekolah make kelas saja jelema sekolah sanawiyah tilu sanawiyah lain aliyah lain si horeng gogoblogan misalna ya Allah berjanji tengah atau dibalikin SMP lain SMA lain si horeng aliyah Allah atirillahu maqabr eta lalagaan budak santri dak wari kieu sanawiyah naon kurikulumna ayo anu handap aliyah anu ya atuh moal bisa maca kitab datang ke asli genep tahun misalnya moal sakadar kikituan doang tapi hargai sekedar pendidikan mah aya kuliah jurusan naon ya anu nu di bahasa naon anu ya jadi ku kiai mah kaukur mahasiswa moal bisa naon atuh ke situ tapi ngaji coba di pondok pesantren seberapa tahun dia 15 tahun amil ya haji gurunya ya haji mantek ya haji darmakut ya haji samsiah dia haji boh kudu juga dia haji kabeh jamu jawe dia haji bisa henteu sarua oreng cuman diaraji hargai tapi urang ge keur carita hese lah ngalempengkeun kos kitu kan eta teh kudu dileusia kalamna ieu teu akur asasa bunyanahu jeung takwa nah kuari kieu tuh oper deui wah ngoperna lamun tadi takwa bimana qaidul bina ngaji sangaran aya urang nah ngora deui jadi asana ngaji teh ngora deui ieu pabagaean budak sebenarnya bagian budak kos kieu mah ngaji teh okos nasri fa'alu nasaru eta keur leutik keneh nu make nama kiai atuh nu make nama kiai kieu teu bisa nasri patut maca kitab kumaha nah kuari oper lamun tadi takwa bimana qaidul bina atuh kuari mah antepkeun bae takwa nabi makna takwa berarti ieu teh maknawi bunyanna bae atuh kuari mah urang oper lain bunyan sakadar bunyan tapi iman atuh mah enggak lah lamun iman bangsa maknawi takwa bangsa maknawi atuh bunyanna bae bimana iman masyaallah eta ngaji tah Imam Syafi'i Imam Maliki Imam Hambali nu kos kitu mah geus asa ngaji deuk ngabongkar permasalahan teh encan di lapad-lapadna apa lapad khos apa lapad am kemudian am teh ieu teh bisa ditaksis apa henteu ditaksis kunaon saha panteu naksisna tah deuk ngabahas teh Masya Allah karim mantak lain letik mantak ulama greget beta ka Muhammadiyah greget apa itu Syafi'i ngomongnya sangeunahna bae sacablakna sungguh Syafi'i gitu ulama orang biasa diuk sia di dieu diuk ulah jeung Syafi'i itu jeung Syafi'i tetangga aing teh heulenan sia siap eta ngomong sacablakna sungguh cek lewa kumaha meureun henteu jahon ulama zahiran wa batinan teh nyaho matak lamun jelema ngan sakadar ngaji zahir bae ribut tapi lamun tek batin moal sebab naon kabeh ge horeng nang Allah pinter urang hargai pinterna setengah pinter urang hargai setengah bodoh hargai sakitu lain teh hayangeun mun nya ge pinter moal aya ribut kiai jeung kiai ribut urusanana dunya zahir tapi lamun geus kana batin moal aya ribut sebab naon saling menghargai paling dilempengkeun Ibu Doli nyana ahlina di panggung atuh mangga bae nang Allah hiji gerak di luar Allah atuh mangga bae ngan sing rada lempeng bae pun kitu paling kayak gitu doang Haji Pendi atuh aya nyana ka bisa memaca kutu berbani bae mah atuh mangga bae ulah sok ngomongkeun batur ai mantes mamaca teh diberkatan ulah sok ngomongkeun geus bae rada dilempengkeun teh tinggal di kitu-kitu doang atuh hargai kabeh ge eueuh hiji gerak
luar daripada gerak Allah. Allah teh al-muharrik wal musakkin. Ngan kurang tugas ngalalempeng supaya menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Anu dimui nu di partai KBG aya hikmahan. Lamun kiai-kiai dimui, kiai di partai, kiai di organisasi, ndeu kumaha jadina di Indonesia secara zahir. Nah, kajeun aya hikmahna KBG ngan jangka Allah mah lempengkeun saeutik. Lempengkeun saya saling menghargai. Masa ieu mah keur ngabahas ngaji. Geus keur ngaji mah kumaha keur dibahas tasawuf atuh kudu jelas. Tasawuf mah ieu salah, itu salah, keur tasawuf ngaranna. Sufi berarti kan ieu teh keur bener-bener ngabersihan qalbu. Ulah aya kitu awaik di jero qalbu. Geus aya awaik kiai salah kabeh, pamarentah salah kabeh. Orang di diajina keur tasawuf. Ketika lu diajina tafsir ya kos kieu patali ejeung kitu per kalimah dibayanan ku urang atuh dijicelekeun patali jeung hukum mengkena atuh ieu kalimat teh kalimat naon engke ngabijilikeun hukumna naon atuh kumaha nu dibahasna ieu keur carita bayan kuari batu bunyan namanya bimana iman. Nah lamun bunyan bimana iman takwana teu kudu dirobah atuh berarti kan bangsa manawi sebab iman jeung takwa maknawian. Tapi lamun asasa jeung bunyana bangsa hisi nu jelas mah Gusti Allah teh horenganan keur ngagambarkeun iman jeung takwa nu bangsa manawi digambarkeun ku bangunan masjid anu bangsa hisi supaya kaharti horenganan iman mah bangsa manawi takwa mah bangsa manawi hese di deuleuna sebab eta mah karasa ku masing-masingna jelema nu aya imanan jelema nu aya takwaan moal kadeuleukan ku urang sebab eta mah ilmuna ilmu batin maknawi rasa masing-masing paling kadeuleu teh efek tina takwa efek tina iman eta mah kan aya salah ke kadang-kadang efek mah lamun lain ahli batin deui. Tapi kan masjidlah bangsa hisi. Tapi Allah ngagambarkeun iman jeung takwa anu bangsa manawi digambarkeun kana masjid anu bangsa hisi. Ya Allah ya Rabbi. Encan kareng kene ge atuh ingin gitu. Tuh kerja kita mah hese ngaji teh. Ya kari. Kuari urusan la eta mah urusan mukminin ngabangun masjid Kuba. Ayana kafirin jeung munafikin ngabangun masjid Diror. Lamun ieu masalah ngabangun asasa bunyanau ngabangun masjid Diror kadeuleu bangsa hisi. Tapi nu ngabangunan teh ieu adalah orang-orang kafir, orang-orang munafik. Dibahasakeunana ku Gusti Allah bae kaharti atas bangunanana syafajurupin harin. Syafajurupin harin teh lamun bahasa zahirna mah eta teh tebing, eta teh dina jurang anu deuk ambruk. Tapi lain eta masa si aya ngabangun masjid Jabati Diror mah teh dibangun di jurang anu ambruk. Tuh kan teu kaharti. Masjid Diror teh dibangun di lahan anu sakitu hebatna. Strategi sebab pas dihuk ka dieu ke Mekah, ka dieu ke Madinah, ka dieu ke Suriah. Eta teh kan strategi luar biasa. Jangka dieu petani jang supaya ngerangkum ngerekrut masyarakat. Tapi di dia dijelaskeun man asasa bunyanahu ala syafa jurupin di luhureun pinggir jurang anu ambruk jahil teu. Tapi kan bisa kos kitu dina Qur'an kos kieu horenganan kakafiran kamunafikan dolal ngaranna eta teh sarua jeung syafa jurupin harim berarti atuh bajad subihad dolal bisyafa jurupin harin geus kadituna engke istiarah tasrihiyah hakikiyah ngaranna tuh kan malah geus sesan tentang ka asar ya ieu ngaji ngaranna eta ngaji eta ngelempeng-lempengkeun masyaallah lamun teu dipikir make ilmu bayan lain lalagan hese ngelempengkeun supaya lurus ieu teh kalimah ieu teh akur jeung ieu kan asasa bunyanahu ala sapa da
masjid teh itu diror, masjid diror teh dibangun di tanah anu strategi, tapi ginianna cek Allah ala sapa jurupin harin dina jurang, pinggir jurang anu ambruk, hampir ambruk. Dengdek berarti kieu tah, setik deui ge boro-boro kena banjir rangkas. Ieu mah kena cai ki isi bage ngaguli. Aya teh garti ya masjid diror di tempat anu hebat. Oh, berarti nu ngabangun teh sa, nu ngabangun teh kafir, ai kafir teh sasar, dolal berarti. Nah, ieu teh berarti dolal jeung kufar kakafiran disarupakeun kana syafa jurupin harin. Majaz deui bae. Tah. Jadi kuat tuh kesimpulanana wallahu a'lam. Kieu. Takriri, yakinkeun. Takriri, perhatikeun. Takriri, yakinkeun. Aku ku anjeun jelema nu ngabangun Masjid Kuba, nu ngabangunna jelema mukmin, jelema ngabangun nu iman ka Allah jeung Rasulna, dibentukeun Masjid Kuba di atas pondasi-pondasi anu layak, jang sebuah bangunan masjid nulir teu beda jeung takwa. Masya Allah karim, eta teh khairun, hebat, bagus dibandingkeun jeung kafir anu ngebangun masjid anu dibangun aku kafir, nu dianggap bangunan kafir eta adalah seolah-olah bangunan di luhur tebing, di luhur jurang anu hampir ngaguling. Tak ku bahasa kitu berarti kan berat be di hati urang teh tasawur kagambar ku urang. Berarti Masjid Kuba mah matin, kuat, rasihun, mancep, hebat berarti sebab dibangun di atas pondasi-pondasi anu kokoh wa ilmu dina sesuai jeung arsitekna. Arsitekna kan kajian lah arsitekna. Berarti ieu Masjid Kuba teh sebuah bangunan anu dibangun zahirna ieu adalah di atas pondasi-pondasi anu kokoh anu kuat sesuai jeung aturan-aturanana. Timbul di jero hati urang gagah kuat hebat berarti mual kudu ngaguli jobe Masjid Diror dibangun ku kafir. Ieu teh sebuah bangunan anu ngabangunna ya kafir, seakan-akan ieu teh dibangun masjid teh di kitu tebing, di jurang anu hampir gaguring. Timbul bae pikiran urang ya kamatu masih mal kebel ge ajur. Oh tah iyalah dumadak dibelem ku Kangjeng Nabi ngitah sahabat dipake pelbak jang bangke teudeun dirinya bener bae. Artina mah orenganan jelema mukmin anu imanna kokoh pohara luar biasa anu disertai dengan takwa ka Allah, sieun ka Allah boga harapan ridho Allah. Eta telir sebagai bangunan anu kokoh sesuai jeung pondasina. Lamun aya kiai sieun ka Allah, mun aya pejabat sieun ka Allah, pedagang iman sieun ka Allah, petani iman sieun ka Allah. Berarti boga kasieun jeung hayang ridho Allah. Lir teu beda jeung bangunan masjid anu sesuai jeung pondasina. Gagah kokoh persis kos Masjid Kuba bae hebat berarti. Breh bae jaheueuh. Kan hese tangamanaan kos kitu. Dibandingkan jeung Masjid Diror dibangunna teh tamaku kafir. Jadi berarti kafir mah teu boga kakuatan di jerona teh sieun nya mah aya banjir sieun, aya angin sieun, aya wabah sieun, aya sagala rupa ge sieun. Sebab nya ada diciptakeun ku Allah tapi teu ngimankeun ka Allah. Kita ngimankeun ka utusan Allah Kangjeng Nabi Muhammad malah nyaci maki ka Kangjeng Nabi Muhammad. Atuh eueun naonan dina qalbuna pinuh kadolalan, pinuh kasasaran. Geus jelema kafir anu pinuh kadolalan, pinuh kasasaran, lir teu beda jeung Masjid Kuba. Oh kakuatan naon, teu meunang manggih gering, teu meunang manggih kurang, teu meunang manggih setik haju bae stres. Wari sabara juta jelema di Cina nu stres, jutaan nu stres. Lain ribu deui lain. Nu gering diberitakeun cuma 2.500 sampai 3.000, nu stres ka jutaan, stres. Sebab bawa iman.
iman kafir mah seperti eta. Kristen geus sarua bae kafir, Yahudi kafir. Nah eta teh teu boga kakuatan. Kafir rek Kristen rek Yahudi rek komunis anu teu iman ka Allah teu iman ka Kanjeng Rasulullah eta teh lir teu beda jeung bangunan masjid Tiror teu boga kakuatan beng pelehe. Jahe ja kieu dah nu mantak tinggal ragap dada urang aing teh jadi naon ku ari kiai. Hari aing jadi kiai na ieu dibangun kana ala taqwa waridwani minallah apa lain terserah sia. Tuh kan? Ih, sakieu mah taqwa, ai taqwa teh naon? Imtitsalul awamir wa tinabun nawahi. Ai mobil sia nu paranti dakwah. Eta teh masih geus beres tah encan. Berarti kan teh taqwa. Ieu meng peleh deui bae. Siap kuari jadi naon lurah, siap kuari jadi naon camat, siap kuari jadi naon bupati, siap kuari jadi naon gubernur, siap kuari jadi naon menteri, siap kuari jadi naon jadi presiden. Ieu bangunan iman teh ala taqwa minallah wa ridwan apa teu? Lamun dibangun imanna di luhureun takwa jeung ridwan minallah khairun hebat berarti apapun yang terjadi dihadapi ku nyana. Naon bae soal-soal kemanusiaan emangnya urusan anak. Urusan kesehatan nyana nu boga urusan kesosialan nyana nu boga urusan dan lain-lain sebagainya etalah di negara urusanana kan urusan kos kitu ayalah sub-subna dihadapi segala rupa ge lain korupsi kan aya dana sosial untuk bencana aya bencana teh korupsi di Amerika sama di urang mah eta heres ngomong cenah tapi gue lagi tapi sore satu kos itu tuh kan ente jadi naon jadi pedagang iman ka Allah iman berarti kan iya sebuah bunyan anu lir teu beda jeung bunyan iman lir beda jeung bunyan nah ieu bangunan teh bisa kuat teh imanna lamun pondasina taqwa waridwan. Lamun ente jadi petani kemudian di atas bangunan petani iman ke Allah dibangun di atas takwa waridwani minallah hebat jadi petani. Ente jadi pedagang dibangun imanat di atas takwa waridwani minallah khair. Pokoknya bang geus yakinkeun we tah hamzahna teh hamzah li takrib henteu kudu dipertanyakeun bagusanana teh kudu teu khairun aman henteu kudu. Geus takrib eta bahasa hungkul. Ya Allah ya Rabb ente jadi naon kuari jadi negarawan naon atuh statusna menteri iman ka sa ka Allah lamun ente jadi menteri iman ka Allah sebuah bangunan berarti dibangun ala taqwa minallah wa ridwan minhu khairun hebat ente jadi menteri tuh tinggal kuari mah urang deuleu bae ka lapangan neuleuh kahirupan pedagang anu iman ka Allah jeung Rasulullah eta teh kan lir teu beda jeung sebuah bangunan pondasina eta pedagang teh ala taqwa atawa ala ta'asi maksiat tinggal di deuleu bae ku urang lobana tararaku apa maksiat sih lo ngomong sia pedagang di orang lobana takwa apa maksiat sekaligus rencep jaya pedagang lagi di dia takwa apa maksiat tuh kan 100% maksiat nggak keluar sih petani kuari ya lah set berang dale para petani baheula mah segala anu nyeser galengan datang ka leutik bae leumpang segala eta tanduran diliekan ku tetanggana goblok teh coba atuh bibit dipalingan eta baheula eta aju ka dieu teu zakat ya Allah ya Rabbi dan lain-lain sebagainya nah petani di urang ieu pondasina takwa apa maksiat masih bari pemerintah di urang teh kan haji saleh haji mukmin haji marzuk ngaranna geus solihin kabeh nah jara di anu nah ieu kuari nya iman ka Allah pondasina eta takwa apa maksiat bode amat sia ngajawabna orang nyana menjadi pemerintah na goblok
Atuh aing kitu ngaguli. Bangunan lantaran lain di atas takwa waridwani minallah atuh ngaguling teh saeutik kiai nu ngaguling. Kiai nu kamari madi segani haris batik pohara jasa dipenta ku urang petua-petuahna jeung nasehat-nasehatna kuari mah kiai liwat kieu teh ditaja kos kadal liwat lantaran naon ieu ta pondasina lain takwa minallah waridwani ya karim masyaallah inggis bae alhamdulillah cenah kiai kunaon kula magangan ngaji aya meureun mangsa 100 200 mah ajo kuari mah henteu kunaon emang wallahu alam henteu sebab-sebab jatuh aya nanaon ieu pondok nang di mana ieu nang di bupati cenah teu nanaon goblok sia eta racun eta ih baheula ieu bilang di bupati maka proposal make ngongel eta racun kecuali dibere botlak ieu mah ti bapak geja jelema engke mah eureun ge di bupatina ieu mah asli ti bapak lain ti pamarentah masalah salah mun ti pamarentah geus racun kadenge ku cilisia lumantak yayasan jelema teh daek ngaji ka yayasan dengan sarakola doang racunna gede sarakola mah atuh loba ribuan eta emang arahna kana dunia ngaji mah mana guru yayasan anu ngabagahan ngaji didarengekeun tonggengan bisa nah racun yayasan mah maju lah emang tama tuh aya manajemen atau manajemen duniawi masalah kan kula mah kerja di tapi masalah terus kan ulah aju di conopon gitu henteu ieu terus engke karasana mah geus pae masalah aya tah ieu kedogeng ieu tah kan keur akur tah i Quran kan afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallah wa ridwani ya kan Quran ti Gusti Allah lain main-main kan berarti yakinkeun kumaneh tetapkeun di jero hate catat ulah datang ka kaluar eta hamdah takrir eta ngaranna tetapkeun di jero hate ulah datang ka gimbir deui udah datang ka saliwang deui catat yakin sayakin-yakinna jelema anu ngabangun iman di atas takwa dek jadi naon bae lir teu beda jeung bangunan masjid Kuba kokoh kuat hebat enggak sakit jelema anu ngabangun anu bangunan imana pilu ku kakafiran munafik lir teu beda jeung masjid Tiror anu dibangun di atas tulang anu ndek hancur roboh teu kuat berarti nah ente kuari jadi naon apakah bangunan masjid Kuba apakah masjid Tiror tinggal kembali ke diri masing-masing ente bangunan Kuba hebat berarti takwa jeung ridwan ente bangunan Tiror siapa jurupin har rusakan ieu teh lain sakadar rusak Orenganan panlahar bihillah di jahannam. Masya Allah. Jelema nu ngabangun imana teh pinuku kakafiran jeung kanifakan kamunafikan anu lir teh beda jeung sebuah bangunan masjid Tiror anu dibangun tina jurang dina pinggir anu hampir ngaguling usuk panhar bihi masjidna musruk ngaguling gogor hancur beserta jeung anu ngabangunna ka mana nari jahannam neraka jahanam pan nyaritakeun masjid ka dina neraka jahanam atuh masjid mah dibangun sanggeus dibangun dihancurkeun beres eueuh tapi kan kelanjutanna nari jahanam korenganan kanipakan jeung kakafiran. Iyalah kahesean mukjizat dicaritakeun ieu teh ku Imam Suyuti hesena mukjizat Al-Qur'an teh kalamullah anu kadituna al-mu'jiz nu diganjar dibacana sesuai jeung aturanana kumaha kadar kayakinanana jeung nyaho kana maknana
ganjaran bakal jatuh ka jelema sesuai jeung pangartian-pangartianana anu al-mu'jiz. Ijazah ya sebab lawan ngelempengkeun bahasana, nyinonimkeunana, terus ngayakinkeunana. Hese cek Imam Suyuti, cek Imam Ibnu Hajar, jeung cek Imam Jalaluddin ieu lain lalagan ieu hese ngaranna mukjizat, mun teh hese lain mukjizat. Ieu ge sakadar nyaritakeun kitu be, ongkoh nyaritakeun bangunan tapi ka dieu nari jahanam.